Dan kepada Kiai Haji Asep Mubarok, saya persilahkan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah ya subhan la ilaha illallah. Allah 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alqa'il fi kitabihil aziz. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. صدق الله العظيم والله أعلم بمراده. أخينا في الله pengatur waktu penata acara nuku simkuring devi hormat khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, keluarga besar, warga masyarakat Citariti, keluarga besar masyarakat Desa Pasir Ibis. Sababiyah haya pengorbanan para panitia, baik nu korban ku harta, tanaga, fikiran. Hakikat izin Allah, ya acara bisa terlaksana pamudah-mudahan. Segala rupi pengorbanan orang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, usahana, ekonomina, pertanianana, nelayana, sing lewih dibarokahkan ku Allah. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nafa hadir di haflah mubarakah anu teu tiasa disebatkeun nami-namina, kumargi ngamulyakeun tur ngagungkeun kana ilmu-ilmu aranjeunanana. Pamudah-mudahan aranjeunanana sing dijadikeun ulama-ulama anu saleh, sing diparanjangkeun yuswana, disehatkeun zahir batinna, diberkahkeun ilmuna, digarampilkeun milik rizkina. Oke, mudah-mudahan di paparinan turunan saroleh solehah anu bisa neruskan perjuangan-perjuangan anak. Oke, wabil khusus aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri, di tingkat 3 kecamatan Surade,
oge di tingkat desa kersana palurah Pasiripis beserta jajaranana nusami kusum kuring dipi hormat oge guru urang sadayana sebagai ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Surade anusami kalintang kusum kuring dipi hormat doakan para pemimpin urang sing amanah para pemimpin urang sing saroleh. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain bil khusus grup hadroh nu paling unik sebab sim goreng kakarak nyaksian goringnya boga grup hadroh tapi ternyata ia lebih unik ia kudu buru-buru asupkan ATP ya sebab kabeh eleh ku iya ruas yang tadi nulun pengen yang tadi rek nginum galon ewah dibawa ke dia galon aku subhanallah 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 hebat coba-coba puting teing kehela yang ceramah encan ya bahkan aku lebih bijaksana ngondang mau balik nu jauh kudunya ho perjalanan anak yang ceramah sakedeng disarekan ku panitia puting teing yang baliknya jauh ayo orang dia mah deket 15 ngendong aing panggung isukan saya ditinggalkan ya mah DP nangis babe aku aing deh makanya aku bijaksana yuk supaya kuring kebagian ceramah gitu ya bu penting tinggi sih ngohod-hod singkarales nungtut hiji-hiji alasnya balik tihulat salah kina kawin deh isukan. Alhamdulillah, alhamdulillah, zim kuring kaget tadi ningali dikira alatnya nu biasa normal bae hadroh ternyata kayu rekal Quran dibawa. Para geng ngalogat kita beta, ya kreatif santri subhanallah. Nah, iya, anu luar biasa teh nu kieu. Anu biasa mah alat biasa, geus biasa. Tapi luar biasa, tina kayu ditakolan ngaluarkeun suara begitu indah. Subhanallah. Oh, mun salemur jeung aing dibawa unggal peuting wae ceramah. Subhan. Nge cekson-cekson tadi cekson. Da aing giraha ceramah na teh. Pan diondang-diondang ceramah ge lah. Kasep, tenang. Sabar, jangan ada kerusuhan, cicing. Doakeun ya para santri sing diberkahkeun. Amin. Sing diparanjangkeun umurna. Sing dihasilkeun ilmuna. Sing jadi ulama-ulama masa depan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain dipayun pangluhung kalebu ka jembaran manah. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun ka nu maha suci, puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka nu maha kawasa. Wereng nitis wancir mustari ninggang bangsa nulugina takdir tetes dipungkir kadar tetes disinglar. Jauh-jauh di jugjug anggang diteang leut ngangge ka bandaleut ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok yang ibu-ibu nu mara rontok bedararan doktor mereka anro ankuring pesan-pesan ka orang citaritih ibu-ibu nu mara rontok ulasok nekat-nekat mamake calana pondok bisa gedele ngagenok segede batok kana tuur jedele klok kana cangkeng ngadadak incok jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok ayo keur kieu marapi alhamdulillah yakin orang Pasir Ipis manggis biasa nutupan aurat. Ih buktina tuh bendera rapih kieu hebat nyaho aing geus deukeur ngaji. Biasa we di luar pangajian berang-berang ka warung make utang somplak sabeulah. Leuhung mun herang geuneuk. Leuhung mun mulus hapur parat ka bujur. Ah boro-boro merangsang najis hayang najong. Teu pantes tati nunung he dengekeun. Yayah aci odah ebah eh. Epon nyai dengekeun. Itu si Uun melototan aing tata dia teh. Acah dengekeun. Pak aya bi acah. Eta acah di mana-mana aya we. Sing istiqomah nutupan aurat amin. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di afla mubarokat ya sanes keur nyukcuruk ilmu panemu ngalapa ngabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning ati nu nyangkaruk dina kalbu kalian kawaningan manah anu ikhlas. Ngelangkahkan dua dampal sampean di masing-masing bumi na sejak ngupingkan pangawasan tikawit dugi ke akhir mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh.
Atuh salajengna rahmat salam kaulujengan begitu tetap salah lawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana Habibana wa Nabiyana al-Gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluarga, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar anu berkah ieu sekaligus simkuring ngahaturkeun ka urang Pasir Ipi khusus Citariti. Wilujeng taun Islam, Happy New Year to Hijrah. Mun ngapalkeun tadi aing eta. Selamat tahun baru Hijrah 1441 Hijriah. Di tahun anu kapungkir kamari kaliwat ku urang, mudah-mudahan eta loba dosa jeung kesalahan urang singa dina pangampuranna Allah. Dina tahun enggal ieu mudah-mudahan urang tetap aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Singkeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bisa ningkatkeun kualitas amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu anu penting ku urang disiarkeun. Sok sanajan memang punten Pak Ketua MUI, pun guru Abuya punten. Ayeuna keur semarakna Muharraman di mana-mana aya nu nyeletuk masih keur ngaku Islam. Nyeletuk majarkeun Muharraman make diaya-ayakeun pan pencetusan taun Islam teh di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Rasulullah ge geus wafat, Abu Bakar Siddiq geus teu aya. Hayo diaya-ayakeun ayeuna bid'ah eueuh ti nabina. Awas jangan luruskeun akidah urang. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Aya nu loba jurik nyiliwiri setan milu mijah. Mamake pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ka lumur-lumur umat Islam, hati-hati jeroanana rampok-rampok akidah. Soksana jan bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah, saya ge ahli sunnah wal jamaah, hati-hati jerona ahli salah wal gagabah. Benar teh? Mantak tuturkeun ulama-ulama urang nu aya di urang di dieu, benar? Benar teh? Nu jelas sanadna, nu jelas masantrenna. Mantak aing ngaguru teh ka jalma nu boga guru. Loba jalma guguru tapi teu boga guru. Di mana? Dina internet. Masantrenna di pasantren al interneti. Nu ngajarna dua kiai al YouTube jeung kiai al Google. Lain ulah neangan ilmu kana internet, lain tetap urang boga pun panduan guru urang. Di mana menang makalah ilmu tina internet asongkeun heula ka guru. Leres teh Kang abdi kengeng ilmu ieu ye, soheh teh keteranganana. Lamun cek guru bagus soheh, akang ge ngamalkeun. Der amalkeun berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Leres teh? Leres teh? Sing jaga sing kuat ya akidah halus sunnah wal jamaah na urang sadayana amin. Ya Allah ya Rabbal. Ayo di Karawang jelema ngaco. Pedak ke Semarang sabulan atuh Muharraman mah gebyar terus. Bener teu? Salila can beak Muharraman mah terus gebyar Muharraman aya keneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyebutkeun ngomong eueuh ti dituna. Kaji ka mana Muharraman? Eueuh ti dituna kaji. Kesel aing ka kitu. Sampurkeun da jelema ngomongna siap ieu. Nya Muharraman awet ditu na Kang Haji. Aya syair hati ditu. Pan ngahuleng de kitu geuna teh. Maksudna naon Kang Haji? Aya maksudna naon tadi? Nya Muharraman awet ditu na Kang Haji. Heh aya aing nanya syair hati ditu. Pangih jeung sa sia di ditu, mawa naon sia ti ditu, iraha sia rek ditu deui. Mungkin liar eta jelema di kitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Bawana sia kitu? Atuh lamun emung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing terus siap kanu kitu makana urang dia ulah ih meni kitu nah nanti kada uwati dituna uwati dituna atuh sia iraha kaditu aira ramean kia nama anyar perayaan nama anyar terus di jana manja jaman Nabi Can aya ada pencetusan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Sejarah Umar bin Khattab jadi khalifah, penyebaran Islam semakin menyebar kemana-mana, keluar negeri, keluar negara, sehingga loba negara-negara batur hayang silaturahmi, hayang berhubungan dengan Umar bin Khattab. Ngirim surat kepala-kepala negara-negara tetangga ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang berhubungan politik, sebab terkenal Umar bin Khattab adil. Umar bin Khattab tenyian balasan surat. Nah sebabnya isin can boga identitas tahun.
Sementara surat di kepala negara-negara sahabat marake identitas tahun. Ayo make tahun miladi, tahun kipti, tahun masehi. Umar bin Khattab bingung rek ngabalesan surat can boga identitas tahun. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul ya amirul mu'minin Umar bin Khattab atuh urang ge kedah gaduh tahun. Cik Umar bin Khattab di mana ngitungna tahun urang? Kuring keur mikirkeun Cik Umar bin Khattab. Ayeuna mah musyawarahkeun heula. Panggil sadayana sahabat, dipanggil aya nu usul keur musyawarah. Geus we etang tina Maulid Nabi, tina kelahiran Nabi. Terus dimusyawarahkeun teu mufakat, teu ditarima. Aya dina usul, geus itung we tina wafat Nabi, teu ditarima. Aya dina usul, geus itung tina Isra Mi'raj Nabi, teu ditarima. Akhirna Ali bin Abi Thalib boga usulan, geus teu kudu riweuh, itung tina hijrah Nabi. Sahabat kaget, nama ke tina hijrah Ali. Sabab hijrah Nabi di Mekah ke Madinah itulah awal momentum paling penting pikeun nyebarkeun Islam ke seluruh dunia. Ya hikmahna hijrah teh Islam nyampe ke lembur urang. Lamun teu aya hijrah, Islam ngulibek di Mekah bae. Makana salah kaprah lamun aya jelema anu aja benci ka Islam, majarkeun Nabi Muhammad hijrah ninggalkeun Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, hijrah Rasulullah di Mekah ke Madinah lain Rasul sieun ku Abu Jahal, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Rasulullah. Sabab hikmah hijrah, Madinah mampu dibangun, Rasul mampu memupuk silaturahmi yang kuat, pasukan Islam semakin banyak. Hikmah pertama, Mekah bisa ditaklukkeun ku Rasulullah. Hikmah yang utama lagi dari hijrah, Islam nyempi takadil ka surade nepi. Lamun daya jasa hijrah Nabi, urang mualnya ho wudu, mualnya ho Islam, mualnya ho sujud, mualnya ho ruku, sababiahna leres teu. Berarti urangnya ho Islam, nya ho iman, teu geuning aya jasa perjuangan Kangjeng. Atuh wajar umat Islam sataun sakali mengenang hijrahna Nabi, Muharraman, Muludan, Rajaban, sabab nu diperingati hiji-hijina jalma anu paling gede jasana ka umat Islam. Ulah pinter ngadaharan jasa batur wae atuh. Sekali-kali sing bisa nyeun jasa ka batur. Betul. Orang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Bener teu? Jalma nu hade teh jalma nu sok resep nyeun jasa ka batur, lain resep ngadaharan jasa batur wae. Makana urang dieu ge keur nyeun jasa, harta dikorbankeun, tanaga dikorbankeun, mengenang hijrahnya Nabi supaya jadi jasa amal soleh payunan Rasulullah di Yaumil Mahsyar bakal ditukerkeun jeung syafa'ahna. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Diajar nyeun jasa urang dieu hayang jadi amal soleh sampeureun dipoe kiamah. Leres? Leres? Anjeun kuring lamun can beuki cicing bae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Silakan Anda beda tapi tolong menghargai, kedepankan ukhuwah Islamiyah. Lamun Islam jeung Islam di Indonesia nu mayoritas jumlah terbanyak di dunia adalah di Indonesia, geus mampu ngaharepkeun silaturahmi ngahiji, yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabban. Ngan diurang na gampang dicobak cabik, bahkan gampang diacak-acak. Beda kaos ustad jeung ustad depatanya. Bener teu? Pemilihanna geus ngebegegna masih kene. Panu bingung jamaah nu bingung. Jeung jamaah aing kudu milu ka mana aing? Ngaji ka ustad itu nu ieu melototan. Ngaji ka nu ieu nu itu ngebegeg. Jeung jamaah isukan mangeureun bae lah. Tentuna ustad bagian ngaji ngahuleng di majelis keur mamatahan karpet. Engge jamaahna eueuh. Bener teu? Bener teu? Jalin silaturahmi yang kuat. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Betul? Betul enggak? Ya teh kahayang Yahudi, ya teh Yahudi dunia gitu. Ngajakan perang ke umat Islam Indonesia secara fisik teu waranieun Yahudi dunia, Amerika teu waranieun. Naon sababna? Nyaho sejarah perjuangan umat Islam Indonesia 350 tahun ku Belanda, 3 tahun setengah ku Jepang, encan Inggris, Portugis pernah darah datang mampu diusir ku umat Islam. Betul? Saha nu ngusir? Ulama, kiai, santri.
Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar tibang bambu runcing, banring, belati, pedang, tapi bisa ngusir senjata canggih Belanda. Betul? Makanya santri kudu bangga istiqomah di pasantren. Sok sanajan ayeuna diledek, dihina jadi santri, dipandang sebelah mata, yakin lamun ente santri istiqomah di ayeuna, dina hiji waktu Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing istiqomah santri. Ayeuna urang dihina, diledek jadi santri, lamun istiqomah yakin engke urang dibutuhkeun. Saksian ge. Tinggal jelema bararodo di Indonesia. Mulai sadar jelema bodoh tina kabodohan anak-anak. Hayang salat teu nyoh elmuna, hayang wudu teu nyoh elmuna, hayang maca Quran teu nyoh elmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta elmu ibadah ka saha eta jelema bodoh. Pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jadi ulama. Syubadul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri? Ke mana? Balik wae siap. Mending jadi kiai santri. Eueuh nu moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun ka kiai. Petani-petani hayang boga beas ti mimiti plak pare nepi ka panen sabara bulan petani? 3 bulan karak boga beas. Mending jadi kiai, kiai mah teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ya iyalah. Tiap kuring balik ceramah, eta panitia nu ngarti sok mahanan beas, 2 jam jadi beas. Yes. Biasana dina berkat sok aya be. Ieu mah biasana. Ai di dieu teu biasa mah atuhnya biasakeun. Cicing RW, cicing. RW geus luak lieuk wae. Cicing sikat ku aing RW. Tanya ke petani, lamun hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka asak sabara bulan? Sataun karak cau asak. Mending jadi kiai teu kudu sataun, 2 jam cau asak. Eh, aing tiap balik ngaji eta berkat na kardus aya cau. Biasana. Mun di dieu teu biasa, biasakeun atuh. Kudu deelingan wae ih. Ya cicing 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 nunung cicing sia. Sing hasil ilmu santri euy. Kudu bangga jadi santri insya. Makana ibu bapak boga anak mas santren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yakin teu? Ibu bapak sakaratul maut diantarkan ku anak numa santren insyaallah menghadap Allah diantarkan ku ayat Quran. Ibu bapak sakaratul maut engkak-engkakan bapana anak boga tilu lalaki kabeh nu bungsu balik di pasantren di bejaan ku dulurna bapana sakarat eta anak nu bungsu terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim. Datang anak nu kadua di pasantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarokan الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Datang anu cikal di pasantren terus wudu diuk gigireun sirahun bapana nu keur sakarat diangkat sirah bapana dilahun ku anakna ditalkinan ku anakna. Pak sing kuat iman pak tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi la ilaha illallah. Bapana miluan ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Les bapana maut nikmat ninggalkeun dunia yang hareup Allah diantar ku kalimat dikir anu bijil tina letah anak-anakna. Hayang teu kitu. Geus bisa ngaji can anak sia. Eta masalahna. Hayang-hayang aya anakna teu dipasantrenkeun. Sareng jeung melak lamun dina sugan. Keran bi melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun
hasilnya aja barangkali. Tapi cilaka rugi ibu bapak sakarat yang hadap ka Allah diantarkan ku budak-budak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh, tok naon bangkar warah. Bapakna sakarat anakna nu bungsu kokoloyongan geus ngoblos kerating deng dicampur ku soptek. Bapakna sakarat malah kokoloyongan, babe action wae lah. Action bapakna sakarat action. Datang anak duka dua awewe ngadon ngaganengkeun mewek ngagugulung bapak sakarat. Wah, ampurannya lawa dosa. Satu panyebut panyebut. Bapakna mingkin lieur keur sakarat ditanyebut-nyebut naon goblok. Pir aku nyebut, but. Datang anak nu cikal mingkin edan ngaguaning kan mewek ngagugulung bapana dan bisa nyenangkan bapak. Satu panglo tong loba pikiran bebaskan bapak, bebaskan kan bayi sawah mah gua kebon imah toko mobil kabeh gua bapana teu jadi pae. Bapakna kadadak cager keur sakarat gorejat bari nulak cangkeng tolol sia aing can pae geus ngarampok rugi boga anak bener kitu naudzubillah min dzalik subhanallah min dzalik. Doakeun ya anak urang sing ngararas ilmu nu manfaat sing mampu ngangkat derajat indung bapakna dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Jadi usulan Sayyidina Ali bahwa hitungan tahun Islam diambil tina hijrah, sebab hijrah cikal bakal penyebaran Islam secara sukses dan sampailah ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya ya nu kudu digebiarkeun teh. Ulah tahun baru kafir wae. Ieu mah Masehi dirame-rame Desember ka Januari. Amin. Amin. Nepi kan ini nama lirik tarompet. Alasan jang incu nak pukul ini nah ini upan tarompet itu. Bener bela anak nu meuli tarompet yang Masehian mah harga 20.000 30.000 dibeli tata rompet. Giliran pemuda remaja masjid arek muharaman membawa proposal minta dana ke masyarakat aya nu benci ke panitia bahkan nu ngagebrugeun pantok. Licik sia jadi umat Islam. Ejang agamana sorangan koret sia. Benar? Aya nu kitu di Karawang mah, di dia. Ah sia suudon sia. Aya aya eueuh nyabunya. Eueuh nu ngaku. Nembo panitia mau proposal teh geus curiga. Nitah ke anak, nah tutupin pantok, tutupin pantok. Naon mak, itu panitia, panitia muharaman ya tapi cici taritih ya tapi cicing diharap lah menanyakan mak, bejakin can balik terus mah pelit, ngebohong, dobel dusana ke awewe ta. Anaknya jadi satpam haripin pantok ya. Panitia datang. Assalamualaikum, yang mak ayah ya budak letik jujur tuh bisa bohong budak ngaguak, cek mak ke can balik cek mak. Panitia ngahuleng cek emak iraha jang bia berarti emak ya ayah di dapur. Subhanallah sehingga ayah teboga mah teboga we atau mere-mere cai ke panitia. Panitia hampura yaitu salaki ecete can balik di Jakarta ecekerte nyekal duit ari nyumbang mahayang kana muharaman teh jang santunan yatim komo ngan iya ecekerte nyekal duit ai cai-cai mah maaya kopi ngopi heula ngopi heulanya bisi hararaus ngopi heula engke lamun salaki ece balik insyaallah disusulkeun ecegah yang boga ganjaran. Hebat ibu-ibu teh ka panitia ngeunah bener teh iya mah geblug pantok.
sekalina kanyahoan ku panitia kunaon ceuk pusing napa panitia bulak balik wae ceuk panitia oh ari ceuk ieu mah ari bade nyumbang mangga henteu teu sawio ceuk doana we arek lah nyumbang bisa diomongkeun ke tah tulis tah umumkeun jumaah tah 5000 5000 hayang diumumkeun jumaah oh cekek nu kitu mah tapi di dia mah kompak alhamdulillah alhamdulillah iya nu kudu diramekeun ieu syiarna ngagungkeun agama Allah berarti cirina urang Citariti orang desa Pasir Ipis ieu teh tararakuana hebat ya pancirina jalma nu takwa bijil tina hate narasa takwa anu hebat manehna resep ngagungkeun syiar agama Allah alhamdulillah mulai tahun baru kapir wae tetangga kuring tilohor kene geus kana mobil sakeluarga ecer kamaran Monas ji Monas aya naon tahun baruan ji tahun baru nini mari lu ka Monas da panggungna gede Monas menjelang tahun baru Masehi Desember ka Januari nini mari lu marawat tarompet hayang teu melak nanti korona dok pusing nepi asar di Monas eta keluarga Masya Allah keluarga Cikampek aya ngabring tetangga ditanya teh rame ojo rame yuh budak ngora wungkul musik geus ager-ageran ti luhur keneh di Monas panggungna gede encan di Ancol gede panggungna Monas edan weh hajar ku Ancol tahun baruan rame artis akademi dararatang dua poe ai ngapalkeun eta bisi teu ngeunaheun ketukanana jelema mingkin penuh di Monas di Ancol rek tahun baruan dar maghrib Ancol jarak rada deket ka Istiqlal umat Islam ngegerut ditasara rujun ka Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Istiqlal teu dihargaan jelema adzan rek salat maghrib di Monas Astagfirullahaladzim benar tak? Beres maghrib di Istiqlal ayo kertadarus Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'il qadir malam tahun barakat tahun baru masih kamari bapak malam Jumaah ayo kertadarus nurut takwa di Ancol la ilaha illallah la ilaha illallah panggung jadi hargaan cik di maghrib ka isya mah eureun heula atuh hargaan jalma nu keur ibadah bener teu mungkin penting mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 guaneng tengah peuting wah edan kok mau di Monas kakinya di atas sing jerungkel jelema edan goblok pusing beres pesta pora hura-hura mabok merajalela maksiat merajalela esuk-esuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir gubernur molohok ini kiriman dari Bogor nyalahkan orang Bogor coba lamun orang Bogor ngajar abad sorry aing teu ngirim cai sadar dimana datang musibah datang bencana ulah nyalahkan batur introspeksi diri
Siapa tahu bencana datang karena perilaku kita yang ngundang. Karena ketika datang teguran, satu makan nangka semua kena getahnya. Betul? Salah kaprah jelema delingan ku kiai ngelawan. Masing-masing kiai. Ngunah eta ngomong. Masing-masing cenah. Calon kiai nasarwana, cek kiai alus, mending masing-masing. Sia capai mandi sia sorangan. Aya nu paeh mah kiai digugusur. Kunaon aceh salaki maot kiai, terus ai masyarakat tos kumpul ngan eueuh nu bisa ngamandian nungguan kiai. Cek kiai aceh bejakeun ka salaki aceh anu geus maot masing-masing. Kehina dendam. Oh sialah mun eueuh nu nguruskeun eueuh nu ngamandian teu bisa ngamandian teu aku mayit dilelep-lelep ka kula. Leuhung lamun anakna si mayit beunghar. Anakna kreatif cek anakna geus eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ka mana steam. Mayit di steam. Gila seuseuh sakalian. Ulah make anu kulah. Make kanebo. Ame tereh garing terus make kit, ame herang banget mayit. Ulah dikubur bawa ka showroom. Siap kredit mayit gitu. Astagfirullahalazim. Ngomong sia teu butuh ku kiai ngalawan masing-masing ditinggalkeun mah ku kiai kelabakan. Bener tak? Bener tak? Masing-masing kiai ngeunah wae sia masing-masing. Nu doraka mah kuring ieu kiai teu ngarugikeun batur ieu. Ceuk sah teu ngarugikeun batur. Datang mah teguran ti Allah kabeh kabagian rugi. Eueuh tsunami musyawarah eueuh. Sugan ceuk tsunami, belok-belok imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge beunang kakeum. Kiaina salamet naik tangkal kalapa. Make kolor teu samping ka bawah tsunami ti heula. Untung kolor pageuh. Coba lamun kolorna eta kiai morosot. Ke bawah tsunami. Eta reki bari ka mana manuk? Jaba manuk kiai mah mahal. Hese neangan kurungna. Ye. Cicing nini-nini kos nu ngartis ya. Geus penting ge mah ulah ngaji lah nyengir wae aing lah. Geus penting ge bari tiris diajak serius kana panon lompatna kieu. Piraku aing jauh-jauh mamatahan nu sare. Nu teu betah serius teuing pan ngaleos nungtut. Ka mana ece? Ki heula. Eueuh teu balik deui. Leg-leg jurig di WC. Ieu resiko nangis peuting teuing teh. Kudu dihudangkeun wae. Bo. Bo. Loba musibah di mana-mana gara-gara perilaku urang-urang keneh. Teu ujug-ujug musibah datang lamun eueuh nu ngondang. Lamun eueuh nungon nunggu beladagen gunung meletus Allah dengan kekuasaannya. Nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Can pernah aya berita sugan gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur. Di gunung aya meletus paeh insinyurna direwek monyet. Can pernah ya tsunami terjadi sugan gara-gara profesor di tengah laut kokobok. Ayo tsunami. Paeh profesorna dileg-leg teri. Anu nyieun kabeh Gusti Allah. Maaf, ngan eta kajadian aya nu ngon. Aya nu ngondang. Contoh logikana kieu budak leutik ceurik nyang hareup ka bapana. Cek bapak dah kenon jang cerik dicabok pak kusaha kusi aa kulancek nak cek bapak nah lancek mana makanya nyabok HP si aa dicekel ku ujang ngeragrag karena batu belah wajar nunyian cabokan lancek nak tapi nungondang cabokan kelakuan adina nunyian kejadian il alam tsunami gunung meletus gempa longsor Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang adalah perilaku manusia anuus doraka ke Allah. Sombong ka Allah. Bener? Di mana datang teguran kabeh kabagian. Leres? Untung teu sekaligus ku Allah diancurkeun Indonesia. Lain teu mampuheun, Allah mampuheun. Ngaleungitkeun Indonesia sekaligus menghilangkan Indonesia sekaligus Allah mampu. Kalau lihat peta Indonesia
daratan dan lautan masih luas lautan. Ditamplokkan cai laut, rep langit Indonesia kabeh. Bisaeun Allah ngayakeun. Tapi kunaon dituntut? Tsunami pojok belah ditu heula, pojok belah ditu gunung belah ditu heula sing meledak. Dituntut teh sakaligus sabab masih kena aya benteng. Saha bentengna? Tuh, masih kena aya bapak-bapak daek betah diuk di masjid, ti magrib nepi ka isya, zikir ka Allah. Tuh, masih kena aya kiai mamawa kitab mapai majelis taklim, ngajar umat Islam supaya bener ibadah. Tuh, masih kena jelema benghar daek nyantuni yatim, ka pikir miskin berehan. Tuh, masih kena aya santri anu betah diuk di tempat ibadah di pasantren. Lamun eueuh nu kararitu. Lamun geus eueuh nu kararitu leungit Indonesia euy. Allah bisaeun ngayakeun. Leres? Leres. Makana kudu syukuran kana sok ibadah teh. Seolah-olah urang numpang hirup kana ibadah ieu teh. Mun geus eueuh nu ibadah masyaallah ancur. Makana sing diraksa ieu sing jadi benteng ieu gebyar model kieu jadi benteng. Khusus surade sing dijauhkeun tina balahi. Amin. Khusus nu halal hadir sing salamat fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Saha nu ngondang ieu musibah? Saha? Perilaku manusia. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Pens beratna datang silaturahmi ka Mang Haji Roma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saminggu aing latihan eta cicing. Gimana Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Ngeunah malamun geus ngomong eta. Bang Haji, Indonesia banyak musibah, Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Kuring geus sok lalajo baheula keur ngora, lalajo aing baheula. Di lemur masuk aya layar tancap baheula. Aya film teu jauh. Teu jauh ti Beri Prima, si Dono baheula. Jeung Roma Irama. Lamun geus datang film Oma Satria Bergitar. Wis naik kuda Oma. Muncul musikna. Jreng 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 jreng. Eta musik Oma eta. Jreng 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 jreng. Jreng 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 jreng. Bijil kuda terutak terutak terutak. Oma naik kuda mau gitar terutak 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 terutak. Soalnya mana tak aing ini tega saya nyebut kuda kai. Kakarak aing ceramah jamaah henuan nyebut kuda kai. Kaciri dendamna ka aing awewe ya. Ya, penting kuring ngaji di Balaraja Tangerang nyaritakeun nu bieu. Sora naon eta ibu-ibu? Sora aja sepu barok niru sora kuda. Ngeunah ngajawabna. Ari bieu sora naon kuda? Pelecehan. Disebut kuda. Lompat oma, terutak, terutak, terutak. Ditembak oma ku musuhna. Kena kena ping-pingna getihan. Diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Kalian pasti akan merasakan akibat dari perbuatan kalian nanti. Karena Allah maha segala-galanya. Assalamualaikum. Oma majeng penjahat ga assalamualaikum wae. Lompat deh oma nak kuda. Terutak, terutak, terutak. Saya nyebut kuda deh ya. Eta ibu-ibu hareupeun teh make tiung biru tah hideung teh. Geus salah nyebut kuda. Nah salakina aya di tah salakina make jas. Si Aleha eta. Yahau aing ngaranna. Itu si Apip. Alhamdulillah kuring sakelas ke DPGA Cibadak baheula tah. Si Aleha teh eta teh. Sakelas. Bobogohanna ge di PGA baheula teh jeung si Apip teh. Jadi aing nu ngantur na baheula. Ya sweet of memory. Mengenang masa lalu. Ketika di udag-udag beurit harita.
Mau nyebut kuda si Aleha dendam main nama tibahul. Oma lompat deh. Oh Oma tadi. Ayah awewe nyebrang. Cek Oma, kau kah itu Rika? Mumun. Oh Mumun. Dikira kau Rika. Terima kasih Mumun. Assalamualaikum. Assalamualaikum wae Oma. Bang Haji, musibah lo di Indonesia gara-gara saha? Dijawabku Bang Haji Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lo baca lemah guys poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Betul. Berbagai macam cara dihalalkan demi kekuasaan. Betul. Di zaman sekarang. Eta ciri Oma eta. Oma lah menyanyi tungtuna muriang. Enggak begitu aja tuh. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan ngaramkeun muludan ngaramkeun rajaban berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit oh mun jadi kadinya eta lagu ka tukang kredit atawa karentenir nginjemna 1 juta ngembalikeun 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Oh sia anu langganan Bang Emok ya aya di dieu. Cicing langganan oge sia. Saha nu wandang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Ngangkat barbel besi 50 kilo diangkat ku leungeuna asapang jagona. Ngangkat beas 2 karung dipanggul ku pundukna asapang kuatna. Tapi loba jelema ayeuna geus teu kuateun ngangkatkeun leungeun teu kudu mah besi 50 kilo beas 2 karung teu kudu. Ngan ukur mala kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat maghrib tilu isya opat subuh dua loba jelema geus teu karuhateun. Terus ngondang musibah datang mah musibah kabeh kabagian. Ayo hijrah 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 ulangan sakada diperingati hijriah hijriah ai perilaku urang teh hijrah hijrah geus sujud geus dengdek ya dunia. Lamun aya keterangan cenah pernah anu nyebutkeun bahwa umur dunia ti hijrah adalah 1500 tahun ti hijrah. Tereh kana deukeutna kiamat. Ayeuna diitung tina hijrah 1440 hiji tahun. Berarti ka 1500 sabar deui? Salapan tahun deui. Karawin saya buruk. Bisi apkir manten daripada di kilo. Santri tetap fokus ngaji. Awas ya. Kawin ngaji can beres. Santri ayeuna tuh da. Kalamu hobar mubtada. Ngaji can timu geus nyaman randa. Ngaji heula. Insyaallah ulah kami mikirkeun bikang. Ilmu geus karaih, awewe bakal ngudag-ngudag. Da boga hutang sia. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Di adana noyot bae. Adaan maghrib eta salakina mentog hareupeun TV we ku pamaji geus dibejaan leuleu berita we berita rame. Kang geus adan maghrib ngadenge engker ge adan. Yang mendekati ke masjid tiba ngajol tapi tengah ngajol-ngajol saya teman der komat kang eta geus komat lah paling geti luan tenang bay atuh jeung manehna jadi opatan eta kang eta geus amin di masjid karek amin ka hiji rajin ngitung amin saya teman tempo bubar kang geus bubar di masjid itu lah tenang teu magrib ayeuna isukan pangih deui sok tahu rasan umurna rek nepi ka poe hareup padahal ajroil datang teu bebeja heula leres leres. Di adanan komo subuh mungkin merungkut baik.
Teng nu adana teh nyetrum sugan. Heuda beda hawa adan di urang jeung hawa adan di Mekah. Ya Allah ya Rabbana, adan di Masjidil Haram rasaan kasedot jamaah kabeh lalumpatan ka jero masjid sin tinggalin berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau wong adan di hotel, di maktab, di swalayan, di pertokoan, kabeh toko narutup ngadenge adan nu belanja di usiran. Haram, haram, haji, haram, ruh, ruh, haram. Tutup. Aya teu diurang kadege adan lohor warung nutup. Komo loba nu belanja? Duh, kalaki adan hayoh we. Licik. Bener teh? Makana ya pemuda anu bangkit, santri bangkit jadi penerus nu adan teh budak ora. Lain ulah ku aki-aki lain. Aki-aki teh pangaruh aya huntung geus beak teh kana mahroj leungit, lagu qiraat leungit. Maksakeun adan subuh. Balelol sigana nyeri huntu. Halo. Makana resiko lamun dilemur eueuh pasantren, eueuh santri, maaf asa pareum syiarna ibadah. Makana dilemur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri, ame hirup syiarna ibadah. Sok leuweuh santri, eueuh budak ngora nu tampil, bahaya riweuh. Unggal subuh asa ngadengekeun festival aki-aki. Nu ngahudang teh aki-aki tiap lemur, lemur belah ditugas ka denge. Astagfirullah. Nu malar mikin mebes we. Temalan lemur belah ditu. Eling eling umat. Eueuh nu areling. Aki-aki frustasi. Da eueuh nu datang. Tungtu da aki-aki nage sare di paimaran. Hudang-hudang jam 11 berang atuh mah ngagete teh salat subuh. Temalan lebur belah itu aki-aki deui wae. Mangga ka para wargi geura gugah, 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 gugah. Sakedap deui subuh, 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 subuh. Mangga gerak kacarai, gerak kacarai. Ari tos dicarai marek sarare deui ge hok bae. Aki-aki na pikun. Atuh batur si harudang teh tasare nya sarare deui. Tungtuna mah di masjid subuh opatan, opatan subuh di masjid, aki-aki kokol bedug pasaran. Aduh, ya Allah, ya Rabbana. Hudang geuy hudang budak urang tampil insya. Insya Allah. Sing saroleh barudak namin. Ya Allah, ya Rabban. Sadeui nu ngondang musibah di Indonesia. Loba pamimpin sarakah naon cenah tapi teu kabeh aya nu saroleh nu jalujur ulah dicap goreng kabeh karunya kanu bener bener teh kadang-kadang memeh naek kana kursi dewan dihanapna ngadeukeutan nu malarat nu dipake politik nempo kanu laleutik aya geus cicing di luhur ngedukan duit sidang nu dipake politik nipu kanu laleutik nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar anu seubeuh-seubeuh oh kitu Jawa Barat Jawa Barat Jawa Timur Jawa Timur nu malarat tetep malarat dilaluhur mingkin makmur bener listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan ngerti teu ce sarua listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan rakyat letih kelaparan teu naon-naon nu penting beuteung bapa beuteung ibu di laluhur ngagerendutan teu kitu kabeh aya nu jujur nu saroleh nu sok resep ngabelaan rakyatna doakeun sing saroleh amin ya Allah ya Rabban saha deui nu ngondang musibah di Indonesia loba jelema nu geus ngahina kana amaliah ubudiah para ulama-ulama saleh silakan anda gak senang tawasul tapi tolong jangan memusyrikan betul silakan anda gak senang meludan gak senang rajaban tapi tolong jangan dulu mengharamkan betul leres teh aya nu ngaledek jang naon tawasul jang naon ngirim Fatihah ka geus maot emang kunaon atuh mah kadengeun da geus pae sampeurkeun ka kuring omong naon ente pieu nya Kang Haji jang naon urang maca Fatihah jang ka nu maot panu maot geus pae heur paurna mah teh pae terus apa nu pae mah geus teu ngadenge maca Fatihah mah kadengeun ge moal ku nu maot oh kitu atuh ha Kang Haji logikana we logika naon nu geus paeh mah moal ngadenge Kang Haji nu ngadenge mah nu hirup di mana-mana ge Kang Haji logika atuh Kang Haji
Sia make logika, aing make iman. Maksudna kumaha? Cek logika kitu, nu geus pae moal ngadenge, sabab nu ngadenge mah nu hirup unggul, tapi lain cek iman. Cek iman kumaha? Rek teu ngadenge, teu kudu nuan pae, sabab loba nu hirup geus teu ngadenge. Ngahuleng di kitu. Hoonya. Masalah teu ngadenge mah teu kudu nuan pae, loba nu hirup tapi geus teu ngadenge. Saha Kang Haji? Aki sia. Aya keneh? Aya. Di goroan nemalan? Henteu. Nah, teu kudu pae hirup geus teu ngadenge. Jadi urusan ngadenge jeung teu ngadenge lain urusan hirup jeung pae, tapi urusan Allah anu ngaturna. Bener? Allah nu ngatur. Akina sorangan hirup keneh tapi geus teu ngadenge saliwang. Bah ka mana? Gas beureum. Seberapa liter? Genep karung ya. Mudah-mudahan Abah dileg-leg maung. Amin. Make amin segala rupa. Teu nyambung. Ya kan jalma nek itu kadang-kadang makena logika we logika. Ai iman ka mana maneh? Ai ngomong kembalikan kepada Quran, tapi tauhid teu diajarkeun. Iman teu dipelajari, kembalikan kepada Quran. Heh, pandina Quran anu ngajarkeunana. Leres teh? Ya Allah ya Rabbana, cek logika ge cenah nu pae mah geus teu ngadenge. Heh, cek logika, setiap nu leumpang teh nu boga suku, nu teu boga suku mah moal leumpang. Cek akal, lain cek iman. Lamun cek iman, masalah leumpang lain masalah teu boga suku, lain masalah boga suku. Tapi urusan Allah, buktina aya makhluk Allah eueuh sukuan tapi bisa leumpang. Naon? Oray? Bener? Akal we akal ai iman ngambang. Nu kabeuleum ku seuneu tutung ceuk akal. Bener? Tapi lain cek iman, sok sanajan di beuleum puluhan poe bulanan, lamun cek Allah tetutung, tetutung, salamet. Saha Nabi Ibrahim? Bahkan aya pelajaran cenah di neraka aya tatangkalan hirup, pan diprotes ku manehna mah. Piraku tatangkalan bisa hirup di neraka atuh kabeuleum tutung. Mang, urusan tutung lain urusan seuneu, tapi urusan Allah. Ulah tatangkalan di neraka nu dicipta ku Allah. Hamba Allah aya nu cicing di neraka, tapi teu kabeuleum. Saha? Malaikat Jabaniyah tukang nyiksa. Nyiksa saha? Nyiksa sia. Tobat buru-buru sia. Sok nyepelekeun ka Allah. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Ngaji mah ngaji, sok ke pasantren heula, sia ka ulama geus ngaledek. Kadang-kadang hadis karak apal dua hadis tina buku terjemah. Bukuna leungit hadisna milu leungit sia. Ngaji bakana ngaji. Untung anak urang di pasantren keneh, ke anak urang nu ngajarawab nang ke. Amin. Ya Allah ya Rabban, taksing jadi ulama besar eh. Ngan syarat menanhang manfaat ilmu kalau itu pasantren, jaga akhlak kan jadi guru sakitu. Adab-adaban kan jadi guru kudu dijaga. Sabeuna loba nulpas kendali santri kadang-kadang ka kiai sok ngahina ngaledek nyepelekeun ngalecehkeun sakumaha lila na ente mah santren puluhan tahun cicing di pasantren kitab numpuk tilu gudang lamun goreng akhlak kan jadi guru maaf moal mangfaat eta ilmu sababe keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Kunaon santri baheula jadi ulama besar? Kunaon santri baheula jadi kiai masyhur? Sabab santri baheula mampu ngabeuli hate guruna. Ta'zim, hidmah ka guru. Kiai baheula sawahna lega, teu nyaho macul. Santri unggal isuk mah pacul. Ama wios ama mah calik we di bumi, sawah ku abdi diuruskeun. Santri baheula ajengan baheula kebonna lega, teu nyaho melakna naon? Rek muludan di pasantren aya cau asak. Cik ajengan, jang, ieu cau pangirim saha? Sanes pamasihan ama ti kebon ama, geuning asak dipelakan ku abdi kanggo muludan. Nuhun jang, sing mangfaat maneh ilmu kabeuli hate guru ku akhlak santri. Ulama baheula gede, kulahna loba, teu nyahoeun aya lauk. Beak wae. Da serona dikobong. Kayak rada curiga ya mantan-mantan sero di dia ya. Ya na panggung ya mantan sero. Aing.
tapi ridho we guru ridho. Naon sababna? Ketika ridho eta guru butuh tenaga santri, baheula mah teu hese, sabab loba santri nawarkeun diri hareupeun guru hayang dititah. Ajengan calik payuneun bumina pura-pura ngaliwat di kajauhan hayang katingali ku ajengan hayang digero. Jang ka dieu, mohon ama henteu keur ari weh, henteu ama pangningalikeun di dapur benahannya, lamun aya kumahaneun pangumahankeun pangrapihkeun, mohon ama mangga hayang dititah. Beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil kaluar sing gerebeg. Aya akang ayak. Birat santri teh nu nyelap kana bedug, nu asup kana krokol. Depi ka ajengan renge urat beuheungna aya barudak teu didinya. Rek nitah meni hese. Siap santri sing menang ilmu ayeuna hayang manfaat kaluar pesantren jadi ulama jadi kiai, beuli hate guru ti ayeuna ku akhlak-akhlak urang. Insya insya Allah. Awas ya bu pak, nu ngondang musibah loba jelema ngahina kana amaliah ubudiah para ulama-ulama saleh. Sadeui cenah nu ngondang musibah loba umat Islam resep nyarian masjid tapi mung ngeusian. Ingin pamewah-mewah pamahal-mahal tecerakan canboga masjid menengan biaya nepi ka jalan-jalan ngagotongan gentong panas teu dirasa. Lemparkan saja mangatin Avanza dilempar hatur nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep sokaya nu menta jariah di jalan sokaya salah teu salah nu salah umat Islam nu mararampuhna pel med kor eta nu salah kuduna mah ngarasa era tanu beunghar di lemur menta jariah masjid di jalan era datang ka jalan hayo panitia bubar tong menta jariah di jalan gentong kasisikeun kabel-kabel gulungan ceuk panitia atuh kuring teu menta jariah di jalan ieu masjid ti mana biayana kuring nu mereskeun. Hebat Islam tah. Jang nyen masjid tuh sawah kuring nu belah ditu 1 hektar jual jang masjid. Teu cukup nu deket kantor desa 2 hektar tah. Ulah eta mah nu batur. Goblok. Ceuk panitia atuh nuhun bade dibereskeun mah abdi moal papanasan di jalan geus tong loba omong gentong kasisikeun kabel-kabel mik gulungan-gulungan. Itu salon speaker. Benahan. Sabarade biaya da, sabarade. Ya kirang langkung 800 jutaan deui geuning loba keneh. Teruskeun heula di jalan. Astagfirullah. Barema gentong geus dikasisikeun. Tah jelema kitu mah rejeng asupkeun kana gentong, gorolongkeun nepi ka ujung genteng. Ya Allah ya Rabbana, serek majuna Islam lamun kitu carana, bener? Batur manyen gereja 1 miliar sataun beres umat Islam nyen musala 4 meter kali 2 meter sataun pondasi teu beres-beres. Kadang-kadang panitia pembangunan ribut jeung DKM perebut duit jariah. Mana duit teu tilurah nu 2 juta? Bendara. Mana bendara kamari ke bawah kabang ditabungkeun di jalan murag leungit teu kapangih deui. Duit jariah nepi ka leungit-leungit. Kacau bener. Nganu jadi anehna deui, naon? Eta jelema daek papanasan menta duit jang masjid, tapi masjid geus jijieun eta nu menta jariah di jalan eueuh ka masjid-masjid. Aya nu kitu aya. Di dieu aya nu kitu? Ih, di dieu mah aya wae. Ya Allah ya Rabbana. Tadi teh pan di adanan teh murungkut, padahal eta keur menta jariahna mah daek papanasan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teu inget mehna keur papanasan menta jariah. Oh, karake adan. Nepi umur teh kalohor. Molor deui. Cuma teh hudang teh rek wudu. Ngusak deui. Sakitu teh geus nyatrum eta nu adan. Tah eta adan make qiraat teh kitu. Da adan aya senina. Adan Mekah tanu bieu eta adan itu Cisaat Yasti aya masjid kaum tah Yasti Islamic Center ngeunaheun aya di nu kieu. Allahu Akbar Allahu Akbar kaum Surade aya di nu kieu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Citariti. Pemanjikan nama lototan dan sokadan subuh itu salakina merina. Makanya anu ngarora tampil insya insya Allah sade nu ngondang musibah di Indonesia loba jelema geus resep ngasupkeun barang-barang nu diharamkeun ku Allah. Riba, hasil nipu, hasil masih, hasil maling, hasil korupsi, dideteutkeun kana beuteung jadi daging, jadi getih, maot teh kaburu tobat. Hati-hati saun Nabi, kullu lahmin nabata minal haram panaru aulabi. Setiap daging, getih nu dicitak tina kadaharan hasil haram, maot teh kaburu tobat. Maka di akhirat eusi beuteungna diganti ku seuneu neraka na Allah. Na'udzubillah min dalik subhanallah. Sing saralah maturang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Jadi Asep hijrahna Nabi teh tahun hijrah teh dicetuskeunal zaman Khalifah Umar bin Khattab. Leres. Usulan saha Sayyidina Ali? Dicanakna tina hijrah Nabi supaya umat Islam mengenang sejarah perjuangan Rasulullah yang begitu hebat, rela mengorbankan segalanya untuk Islam supaya Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia. Ieu jasana Kangjeng Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cenah tadi Nabi ninggalkeun Mekah ka Madinah sieun ku Abu Jahal, lain. Ketika Rasulullah menghadapi musuh Allah, justru Rasul paling depan. Bahkan Rasul puluhan kali perang selalu menjadi panglima perangnya. Asyiddau 'alal kuffar, Rasul banget keras ketika menghadapi musuh Allah, tapi di balik itu ada akhlak mulianya, ruhamau bainahum. Ketika orang-orang Nasrani Yahudi menjadi tetangga Rasulullah di Madinah, mampu menghargai Rasulullah, Rasul pun menjaga mereka sehingga Yahudi Nasrani yang merasa nyaman, tenang bertetangga jeung Nabi, hiji-hiji nungtut dibimbing hayang maca syahadat. Alhamdulillah. Tapi ketika perang, Rasul gagah panglimanya. Enggak sedikit dahi bercucuran darah, gigi rontok kena sabetan tombak musuh, karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Inilah jenderal sejati. Subhanallah. Memang aya dikait-kaitkeun memeh Rasul hijrah aya ancaman ti Abu Jahal, Rasul rek di penjara, rek diusir, rek dibunuh. Makana surah Al-A'raf dijelaskeun. Wa idh yamkuru bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wallahu a'lam bimuradi. Tatkala orang-orang Quraisy Mekah, kafir Quraisy Mekah rek nyieun tipu daya ka Kanjeng Nabi dengan cara memenjarakan, mengusir, membunuh, tapi kabeh tipu daya na kafir Quraisy digagalkan ku Allah, justru balik dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Abu Jahal ngumpulkan pemuda Quraisy Mekah diberi pedang hiji ewang disayembarakeun. Sing sanu mampu ngabunuh Nabi Muhammad dina peuting ieu ceuk Abu Jahal bakal menang hadiah 100 ekor unta. Ngabreng rumah Rasul dikepung peuting-peuting. Di jero imah duaan Kanjeng Nabi jeung Ali karramallahu wajhah. Allah tidak membiarkan habibnya yang teraniaya. Allah ngutus malaikat Jibril, ya malaikati idhab ila Muhammad. Eh Jibril, samperkeun habib kaula, Rasul kaula, bimbing kaluar. Maka Jibril mayun ka Rasulullah. Cek Rasul, aya parentah naon Jibril? Urang kaluar ayeuna wengi dibimbing ku kaula. Kunaon kitu? Pemuda Quraisy Mekah nyanak pedang rek ngabunuh anjeun ayeuna keneh. Kaula jeung Ali, Jibril, ajakan Ali ulah tinggalkeun bae di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparapkeun sorangan. Cek Rasul, keuheul atuh kaula rek bebejak Ali. Mangga, Rasul mayun ka Ali. Ali, kaula datangkan malaikat Jibril rek kaluar. Saupa muda Quraisy Mekah mau pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal diajakan kaluar. Siap anjeun yang hareupan sorangan di dieu? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, selamatkan dirimu ya Rasulullah. Kalau seandainya kau teraniaya malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam ya Rasulullah? Jangan khawatirkan Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini, jangan khawatir ya Rasulullah, nanti di belakangmu akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelakmu ya Rasulullah. Inilah hebatnya Sayyidina Ali. Maka ya ungkapan la fata illa Aliya wala saifa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Cek Rasul, Ali, sian tempat sare kaula, kamar kaula, ieu sorban kaula nu hejo, pake simbut ku anjeun.
Ali masuk ke kamar Rasul memakai sorban Rasul yang warna hijau, lalu Rasul ke ruangan tamu lagi. Jibril mayunan dirinya, Gusti sate acan muka panto canak tanuh sakepulan panangan. Jadi lantai rumah Rasulullah pemimpin besar, lantai rumahnya adalah tanah ngebul, lain marmer, lain keramik, granit. Diambillah tanah satu kepalan tangan, kumakan Jibril, bacakan surah Yasin. Lalu Rasul membacakan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anakihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sampai kalimat la yubsirun, cek malaikat Jibril, stop Gusti, liren tidinya, lemparkan eta tanah keluar. Dilemparkan lewat erang-erang angin rumah Rasulullah, datang angin, eta tanah keluar nyebar kena kasakabeh pemuda Quraisy Mekah, ngadadak kasirep sing galoler jalan di patung. Cuma mereka Jibril, Gusti buka panto. Dibuka panto, begitu keluar ngagaloler pemuda Quraisy Mekah jarakal pedang. Jibril, iya saha pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun, iya kunaon Jibril? Disirep cagerkeun deui Jibril karunya, cagerkeun deui Rasulullah malah karunya. Jelema rek dolim rek ngabunuh teu walakaya, Rasul masih kena karunya, teu aya dendam. Mun si Asep Mubarok moal kitu cokelan liu irungna hiji-hiji kawalat ai. Da urang mah sok katerapan penyakit den tong kabatur ka dulur sorangan ge sok aya dendam hayas ya, bener teu? Bener teu? Cek salaki nanyai urang rambutan loba di dahar ku urang ge moal buruk karenya ah, mending bagikeun sok opat beungkeutna tah gigireun urang imah tetangga bere. Nu mana Kang? Eta gigiran imah dulur urang kene eta teh ti uwa eta teh ngeunah di manehna teu ngeunah di urang. Maksudna naon Nyai? Aya Akang teh sadar manehna ge bogana naon boga milik tara inget ka urang. Urang kudu bageur ke heulaanan, sori Kang, sori. Aya nu kitu awewe di dieu. Eta geus aya deui wae. Ti dieu mimitina. Ati Karawang. Berarti tetangga aing merana itu teh. Tetangga. Ya Allah, Rasul tidak ada rasa dendam, malah karunya. Cok, lamun urang eta tetangga dolim ka urang, pek eta tetangga nu dolim cilaka. Kumaha cek urang? Oh, lebok. Hiji hikmah bawa akhlak nu mulia Rasul, ulah jadi penden. Jadilah seorang pema. Wa'fu man dzalamak. Maafkan orang yang mendolim kalian, itu harganya mahal di hadapan Allah, timbangannya amal solehnya akan berat nanti. Maka ngamal kena ge berat, ngahampura ka jalma dolim ka heulaanan kudu ngahampura ka seeta. Lamun cang nyuksruk ti heula kana lahunan mual pisan ngahampura. Awas tuh. Ulah kitu sate tati. Ya Allah, saling hampur. Komo jeung nudak. Sadar geura jeung nu deukeut teh kudu leuwih akur. Da aya kabutuh mah ngadadak lain menta tulung ka nu jauh ka nu deukeut heula. Bener teh? Jadikeun prinsip ka orang pasir ipis, dulur 1000 saeutik teuing, musuh hiji loba teuing. Nikmat lamun hirup kitu. Bener teh? Ece akur salalemur karek kaluar ti imah arek ka pasar, geus nanya hareupeun imah tetangga, ka mana meni rapi? Ka pasar. Doana. Selamat ece jalan hati-hati nya. Kaluar tetangga belah ditu ka mana? Ka pasar. Nyampeurkeun heula da CS. Belah ditu nempuan ka mana meni rapi ka pasar. Sasalaman deui. Teu karasa eta sasalaman nya hoyo nepi ka pasar. Geus aja jalan mehna mah CS na kabeh. Pan lumayan ongkos ojek selamat ngan cokor bareuh. Da lumpang jauh. Coba mending loba dul daripada loba mus. Salalemur akur jalan sempit akan terasa luas, betul? Tapi lamun salalemur ieu musuh urang kabeh, maaf, saluasna jalan moal bisa lempang-lempang acan. Kaditu era, kadieu era, kaditu sieun, kadieu sieun, mending loba dulur, benar?
Ayeuna beres muharaman dendam bicin ganti ku silaturahmi. Ganti ku sifat pemaaf. Da aya pangabutuh mah ngadadak kanu deket menta tul. Meneh jeung jodoh cing jeung deket heula akur insyaallah. Tatangga bungah milu. Tatangga sedih milu. Kudu kitu. Kun kaliyadain wala takun kaluudunain. Cek Imam Ghazali. Hiduplah kalian seperti kedua tangan, jangan meniru kedua telinga. Bagaimana kedua tangan? Kanan kiri beda profesi. Anu katuhu kanu ngeunah-ngeunah wae. Sate, pais, lobster. Nu katuhu wae, sambel lalap nu katuhu nu kenca mah hayang nyekal ge ulaheun. Seubeuh beuteung mules, init ka WC cek nu kenca bie bau aing. Cek nu kenca cebok terus. Bener teh? Tapi teu parasea akur sababna naon? Sabab nu katuhuna teh sombong, nu katuhu sadar cicing dina kamulyaan, sadar moal sukses lamun teu dibantu ku tatangga nu deket nu kenca. Makana ketika menang milik gede, init ka mall meuli jam tangan pang mahalna, dipasangkeun di tukang cebok, di dangdanan tukang cebok. Jadi gagah. Kitu jeung tatangga teh geura. Berbagi, leres teu? Ketika katuhu kamu sibahan atel teu bisa gagaro sorangan nu kenca hideung teu kudu ditelepon ngagaroan. Coba kitu hirup teh jeung tatangga teh sing era kuleungeun. Beda profesi tapi akur wala takun kal udunain dan janganlah meniru kedua telinga. Kumaha ceuli katuhu kenca ceuli lamun diukur ti tukang paling sajengkal deket tapi sok sanajan deket eta ceuli nu katuhu can pernah amprok sakali-kali acan jeung nu kenca. Nu katuhu hayang panggih jeung nu kenca lewat hareup nu kenca lompat ka tukang. Sok aya masyarakat teu kitu aya. Panggil di persimpangan jalan musti kajauhan katempo molototna mengkol nata bibir nyengsol nu belah ditu balik sirahna ka dieu nu ti dieu ka dieu ditempo duanana geus nyungsep di sawah lebok sia akur ak ku Nabi digambarkeun satu tubuh kita itu Islam satu dengan yang lainnya betul sing era ku suku beda profesi awak ge suku jang lempang leungeun jang nyekel panon jang ningali cepil jang nguping letah jang asaan lambei jang nyarios hidung jang ngisep udara leres teh beda-beda pagaweanna tapi akur kompak saling merasa merasakan sapapai sama manis ditajong indung suku kana batu nepi ka getihan saha nu panggeulana yeuh saha bewir padahal tatangga jauh nu cilaka dihanap bewir nu panggeulana monyong cek leungeun aya naon satewir cek biwir itu tatangga dihanap cilaka tulungan-tulungan leungeun turun nulungan mencetan irung simpati sok sanajan teu babantu oge milu nyengir ngariut mondokan panon simpati milu ceurik ceuli nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyari huntu ge di jero kekereket aduh nu teu disangka bujur dibenerkeun tulang nu bengkok teu kuat nahan ka nyeri meni berat beret brot gogoakan simpati kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu mah hiwal cuek teu pipilueun si eta mah ngarengkol we di jero ih amit-amit ih teuing si eta mah tapi pipilueun tara jelemana teh apatis masa bodoan leungeun mapak pikpak mencetan irung nyengir bewir nepi ka monyong-monyong huntu kakareket ceuli nepi ka beureum-beureum bujur ge paret-paret panon ceurik eseh teh mah ngarengkol molor we di jero eta teh cirina jelema leuc licik si eta mah licik teh kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea amil kudu diteang penghulu kudu diteang tamun seeta aya minat aya niat ih saksi kudu aya walina kudu aya bahkan kudu diresmikeun make surat-surat resmi SIM STNK BPKB naon SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor aya kumplit di dinya nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok
Kunaon sia teh mimin ngajar ieu? Siga nu kapencet. Ya Allah ya Rabbana, makanna ieu mun hadir pesen ke mah panitia bejaan nini-nini marake Pampers. Teu tanggung jawab sia karpet bareu hangseur. Bu. Bu. Siap kompak siap. Citarite siap membangun silaturahmi. Kudu aya hikmah hijrah. Sesulit apapun masalah yang kita hadapi di desa kita, kalau kita bersatu insya Allah akan ringan menghadapinya, betul? Makanya kudu ngahij. Namun teu kompak moal, moal bisa terjadi acara kieu. Gara-gara kompak, alhamdulillah. Jaga, mun bisa tingkatkan kualitasna insya Allah. Maka Rasulullah SAW, saur malaikat Jibril kege didamangkeun Gusti, hayo berangkat ngalangkah. Langkah Rasulullah menuju rumah Abu Bakar Siddiq, sampai di Abu Bakar Siddiq nyamper ka Abu Bakar Siddiq langsung menuju Jabal Sur. Di Jabal Sur aya guha, asup Rasul jeung Abu Bakar Siddiq di guha. Di dieu Allah nyalametkeun Rasulullah dengan cara membalas tipu daya Abu Jahal ku cara tipu daya Allah. Kumaha carana? Allah ngutus laba-laba lancah darah ratang nutupan panto guha Sur dengan ramat lancah, bahkan manuk japati darah ratang nyarian sayang nutupan panto liang guha Sur, sehingga lamun dipandang di luar mual percaya ayah jalmi dilebet sabab dipanto nages katutup ku ramat lancah. Ini yang dimaksud wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Ya si pemuda Quraisy Mekah dicalagerkeun diga Allah sing grebeg lalumpatan ke jero bumi Rasul, aya nu kareng ngagoler ditutup ku sorban hijau, begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu bangun ngan pemuda Quraisy Mekah ngarasa lobaan tadi nama sieun. Sieun jadi masalah ieu ya, Ali ngahalangan karena perjuangan urang cek pemuda Quraisy Mekah keroyok bae, dikeroyok mengalami satu kekalahan Sayyidina Ali di talian dina hiji tiang di lebet bumi Rasul sabab diudang ku pemuda Quraisy Mekah hadiah 100 ekor unta pikeun ngabunuh Rasulullah. Cik Abu Jahal eueuh deui tempat tupang deketna ti dieu. Jang panyumputan bari poek eta leuweung nyaeta Jabal Sur. Susul ka Jabal Sur. Datang ka Jabal Sur, tengah peuting eta di bari caang bulan. Datang aya guha. Cik Abu Jahal pasti nyumput di jero guha. Emang aya di lebet. Kan cik pemuda Quraisy Mekah pikir Abu Jahal, mun aya Muhammad di jero guha lewat mana? Liangna katutup ku ramat lancah. Lamun aya asup jelema ka dieu atuh ruksak ramat lancah, emang aya jelema bisa ngarapikeun? Cik Abu Jahal, oh oke. Okay. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet. Cik Abu Bakar Siddiq, Gusti, pemuda Quraisy Mekah aya di payuneun lawang gua, hayo kumaha? Seur Rasulullah, liang-liang anu tembus kaluar sehingga cahaya bulan nyorot ka jero, tutupan ku batu ayeuna keneh. Bisi nararoong ngararintip. Sehingga di jero guha jadi caang. Ditutupan ku Abu Bakar Siddiq eta liang nu tembus dinding guha kaluar make batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana tos katutup, sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyaran deui kana dinding nu hiji guha, dinding payuneun guha hiji deui. Ini payuneun bersegede katingali aya cahaya. Cik Abu Bakar Siddiq teu kudu ditutup ku batu, ku dampal sampean ge kadugi. Ditutup ku dampal seap sampean Abu Bakar Siddiq, ternyata lain liang cahaya bulan tapi panon oray. Begitu diasongkeun geclok hampir ngajerit Abu Bakar Siddiq nahan rasa kanyeri digeger lambeina supaya ulah keluar suara. Rasul kaget, aya naon Abu Bakar Siddiq? Oray Gusti, macok kana dampal sampean. Diangkat ku Rasulullah tos bengkak kena ku racun oray ku perah oray. So Rasulullah angkat dampal sampean anjeun, diangkat ku Rasulullah pamacokan oray dina dampal sampean, diciduhan ku Kangjeng Rasul crok diusap langsung merejel perah oray bararijil eleh kuludahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebatna Rasulullah damang deuhi Abu Bakar Siddiq. Tah tidinya meureunan riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduh tidinya mimitina. Ya iyalah teu sembarangan. Apa? Di mana Kang eta mimiti? Apa teu ditu na ge? Apa? Sejarahna kudunya. Oh. Apa sok ayanya aya? Yai, naon mang? Budak teh gering geus tilu poe di rumah sakit ngan teu cager wae. Ahayana mah dibawa we ka imah, mending geus beak 10 juta tibang tilu poe oge. Kuring teu kuat tanaga, biayana ayeuna mah di imah berobat jalan. Atuh datang ka dieu, menta berkah doana we abdi nyarak cai na aku ayeuh. Hoyong dijampe Kiai, suana diijabah anak abdi cager deui. Mana mereka dieu cai-cai na mah cai-cai kadé kadé. Sa budak teh ngaran Jai, Jai. Khususun Sumayana Wajah Syadih Jai bin Pepen Allahumma syfi lahu bisyifa
syifa'na jami'an. Pan aing meraktekeun mumun. Kudupan keur molor ge. Cek Kiai, inumkeun ka budak sebagian, kompreskeun sebagian, insyaallah sing diijabah ku Allah cageur di tabudak. Amin, Kiai nuhun, Kiai nuhun. Kuring rek pamit wae Kiai. Mangga, mangga. Ieu mah alah kadar we Kiai, kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga. Lain tak tadi. Semah balik, Kiai asuk ka kamar, muka amplop 3.500. Kiai langsung pingsan ngegelepek. Cek Kiai nyawa cek Kiai majeng rehak na. Pelecehan euy. Pelit semah ka Kiai teh. Ya Allah, kapan loba umat Islam pelit ka Kiai bener teh? Anakna ngaji di imah Kiai tibang Kiai menta utunan jang mayar listrik di majelis taklim 30.000 sabulan susah. Atuh kira-kira ha maju pendidikan Islam umat Islam na paralit wae mah. Jang pendidikan umum dek bro-broan mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar. Mah kursus bahasa Inggris 200.000 mah bayar. Mah jeung PKI di majelis taklim 30.000 jang mayar listrik sabulan sakali sodakohna. Bejakeun ka Kiai engke sakalikeun sataunan. Nepi ka henteuna. Minta Kiai di Karawang bararegang kasedotan ikhlas. Jaba Kiai na ahli hisap ha tukang ngarokok hayang ngarokok Kiai karunya kan meuleuman curuk unggal poe berarti sakti eta Kiai tong dilawan eta paralit. Ya Allah, kadang-kadang budakna ngaji ka imah Kiai indung bapana mah teu nyaho-nyaho teu bijaksana kolot kitu. Lamun ibu boga anak ngaji di imah Kiai, dididik ku Kiai dengan keikhlasan Kiai, budak jadi soleh, budak bisa ibadah. Tapi indung bapana eueuh kalimat ijab kabul, serah terima ka Kiai nu ngadidik anakna, maka di akhirat eta budak soleh nyafaatan guruna nyaeta Kiai. Indung bapana moal kabagian syafaatna. Denge sia tadi teh. Udin, Oding, Ajum dengekeun teh. Mantak lamun aya budak ngajiri imah Kiai kolotna can pernah serah terima isukan nyabring ka imah Kiai demo ka Kiai demo na naon mau beas 5 karung bisi Kiai teu beun beas rokok samsu 10 dus itu kan Kiai ngahuleng naon Kang ya penting dicarekan ku si Asep Mubarok. Dicarekan naon? Heuh, pan anak abdi teh ngajadi Kiai geus sabaraha bulan? Geus sataun, Kang, di dieu. Sataun. Alhamdulillah anak Akang mah rajin aya di dieu wae, balik ngalong-ngalong ge balik isya, pangrajina budak teh maca Qur'an ge pas sehat. Ti dieu nya Kiai. Atuh heeh, nu wajib teh abdi kolotna nu ngadidik, kan abdi rumah sabodo, ayeuna budak abdi bisa ibadah, bisa ngaji, Kiai nu ngadidik abdi, nu doraka Kiai, doraka kunaon? Abdi can pernah ijab kabul ka Kiai. Terus heupan anak soleh teh bisa nyapaatan indung bapana di akhirat sedengkeun abdi can ijab kabul kana geus nyolehkeunana abdi hayang kabagian syafaat ti budak nu soleh di akhirat atuh Kiai urang ikhlaskeun ayeuna urang ijab kabul abdi nampi Kiai tina kabodohan abdi ngan abdi hayang salamet di akhirat disalametkeun ku anak nu soleh nu dididik ku Kiai sing rido dibere amanat ku abdi tarima budak abdi jadi santri pa Kiai didik ibadahna urusan biaya abdi nu tanggung jawab. Hebat kolot kita. Bejana Kiai sok karokok. Ya, lamun aya Kang. Ayeuna mah tong riweuh ningan rokok Kiai. Abdi nu ngajamin Kiai tong liar ka mana-mana. Sang hareupan anak abdi di imah Kiai, didik cenah bisa ibadah. Urusan rokok abdi nu ngajamin. Tah, 10 dus. Samsu, beulem ku sia unggal poe. Tah. Bejana Kiai teu boga beas. Ah, di mana tuh meulina da budak santri tara udunan. Tenang Kiai, tong liar ka mana-mana. Napkah Kiai jeung keluarga kuring nu ngajamin. Beas 5 karung 2 bulanan. Geura aku beas unggul tak kudu aya lauk, kudu dibeli, duit kudu aya. Duitna kitu Kiai. Atuh heeh. 10 juta sabulanan. Semangat ka Kiai na ai kuota na pul mah. Ngajarna ge magrib ngeunah Kiai. Lepas suarana. Alif
salah lemur ngadenge. Oh, atuh pangaruh Samsu ih. 10 dus beda. Alep, takanana beda. Buah! Beas 5 karung pangaruh eta. Tah, 10 juta. Saminggu santrina bubar tarore kabeh. Kiaina kenceng teuing. Tuna kiai ngahuleng santri eueuh. Isukna kiai muka warung, dagang beas, dagang rokok. Eta ngaranana kiai kreatif. Subhanallah. Hayo dukung perjuangan para ulama, para kiai. Samampuna urang sing jadi amal soleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makasih pemuda Quraisy Mekah. Geus berpikiran harita di jero eueuh sasaha. Geus tinggalkan. Begitu ditinggalkan eta guha, karek sababar alengkah, aya satu riwayat mengatakan cak-cak disada di jero guha. Cek pemuda Quraisy Mekah, stop. Aya naon? Aya cak-cak di jero guha. Maksudna naon? Lamun aya cak-cak di hiji ruangan disada, berarti aya penghuni. Barek aya saha di jero atupan hese asupna. Ramat lancah sakitu nutup rapi, jang meakeun kapanasaranan nyokot batu. Nyokot batu, dilempar itu liang gua. Set kena kana taar Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai keluar darah. Rasul rek ngajerit nahan kanyeri, ditahan. Abu Bakar Siddiq rek loncat keluar ngahajar pemuda Quraisy Mekah, ditahan ku Rasulullah. Gusti, geus keterlaluan keun abdi nu ngahajar keluar enak. Cicing, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Makana kitu oge teu nyarahoeun. Kendah cicing. Sabarna Rasulullah. Cek pemuda Quraisy Mekah, eueuh sasa. Damun keuna mah aya jelema ngagoak pasti. Kedal keuna ka Rasulullah. Geus tinggalkeun, ditinggalkeun guasur cek Rasul. Kunaon sababna budak pemuda Quraisy Mekah mabet ka jero guha? Aya cak-cak Gusti disada. Mana? Eta dina atap guha. Kumaha Rasulullah? Paehan. Tidinya sunat meahan cak-cak. Pernah jadi musuh Rasul di guha sur. Teh urang mah tikolot baheula tiap malam Jumat mah mawa karet di kamar Umi. Malam Jumat sunat meahan cak-cak. Di mana? Atuh ditu na we kitu. Si horeng eta malam Jumaah engke penting bakal aya penghuni eta. Sieun dideuleuh ku cak-cak. Sabab cak-cakna balaladeur baheulana. Cak bodas. Ya Allah ya Rabbana. 3 hari 3 malam di Gua Sur disamper ku para sahabat, maka perjalanan hijrah dimulai menuju Madinah Al Munawwarah. Itulah strategi diatur ku Allah, pikeun neruskeun perjuangan Islam nyebarkeun ke seluruh dunia. Madinah pertama yang dibangun menjadi sukses di bawah pimpinan Rasulullah, dan Mekah pun mampu ditaklukkan alhamdulillah. Hikmah besarna tina hijrah, Islam nyampe ke lemur urang. Alhamdulillah. Ye urang ge hijrah, naon hijrah urang Asep? Hiji minal kasli ila juhdi. Hijrah urang tina kedul jadi rajin. Ima, amin. Anu kadua hijrah urang mina tafarruq ilal ittihad, tina perpecahan menuju persatuan. Amin. Hijrah urang nu katilu minal bakhli ilal sahyi, tina pelit jadi berehan. Amin. Nu kaopat hikmah urang hijrah, naon urang hijrah? Minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu. Mudah-mudahan emang fatna hampura tina segala kekurangan. Saat perjalanan simkuring jauh, enjing insyaallah di daerah Bogor pengantin Citeureup, keun bae teu nanyakeun ge. Malam Jumat di Citeureup, malam Sabtu di Citeureup, malam Jumat di Citeureup, malam Sabtuna langsung ke Bogor, malam Mingguna ke Sagaranten daerah Gardu Sagaranten, sebab acara Muharraman kene sareng Qori Salman Amrullah. Terus malam Senin, malam Salasana ke Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang pancan beres ieu ngomong. Lamun eueuh nu ngondang mah sare bae di imah. Atuh jang nana geus ditu eueuh nu wau. Padahal ngahuleng di ditu. Ibu-ibu percaya eut. Geus Bu, eta rek kamaraana eta? Hayu teh, itah diokeula. Eis, diokeula. Butuh teh ku doa. Atuh eta itu batur eka doa di sanghareupan bujur amit-amit culangung. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad
وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين أمين يا الله يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه كافي ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يسر رزقنا وأكثر أموالنا لزاد العبادة ولزيارة إلى المكة والمدينة في كل سنة بقدرتك يا قدير يا عزيز ارحمنا برحمتك يا رحمن الرحيمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين doakan Bu Pak para ulama para kiai surade sing diperanjakan umurnya khusus para santri santrina sini sehatkan di istiqomahkan sing hasil ilmu nu manfaat pemuda-pemuda citaritih anu can gararawe mudah-mudahan sing buru menang pagawean berkah nu halal sing saroleh anu geus gararawe sing leuwih berkah digawean ai para pemuda amin doakeun para mubalig surade ge dipanjangkeun umurna di dieu aya dulur kuring tuh ki Gatot Gaca Ki Haji Ali alhamdulillah mubalig surade ya eta di PGA oge sarua adi kelas baheula ngan dina awak lanceuk kelas ya kuring adina mena lanceukna doakeun sing panjang yuswana amin hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.